Iya anak abdi cikal ayak ngan candaikeun berkiprah kakarek daek adzan kitu ge lamun keur libur di pasantren. Satungtung teu libur matara daekeun ngan lamun libur adzan wae daekeun. Haji Ganjar, ngaranna mah Ganjar Ridwan. Eta panginten anu kadua tikawit tanggal 22 Mei tahun 84 tepatna dina bulan Ruwah tanggal 15 bulan Ruwah mung tahun hijriahna abdi khilaf bilih repat abdi dikawinkeun ku almarhum ku uwa ajengan dinten eta dikawinkeun dinten eta dimukinkeun dinten eta diresmikeun ngaran pasantren kudu Miftahul Khair. Ari abdi tibu budak tibarang bro kupun bapak ngarante Miftahul Khair. Lain mentah pari ngarante. Abdi teh Miftahul Khair ngan ngawitan lebet masantren Kamanon Jaya. Wajengan nyureng. Naroskeun saya budak ngaranna Miftahul Khair. Tong Miftahul Khair sok wajengan teh. Ganti ek masantren di uama. Ngaranna kudu Miftah Farid geus wet ti mimiti poe ayeuna. Ngaranna Miftah Farid ngan engke da ieu budak rek bisa ngaji. Ieu mah lincek abdi suruh ajengan. Ieu budak Kang nyebut akang teh kapun bapa. Ieu budak Kang rek bisa ngaji. Jadi engke di mana balik dikawinkeun ngaranna pake madrasahna kudu Miftahul Khair. Pasantrenna ge kudu Miftahul Khair. Jadi teu leungit ngarante. Matak babaturan sakola mah kagetin jadi ngaran Miftah Farid teh da Miftahul Khair mah ngaran abdi mung dipake ngaran pasantren kakarek apal mesing uwa ajengan hoer apandigen nuju budak mah nuju pemuda ngaranna Onong uwa ajengan teh ajengan hoer apandimat separantos turun gunung tahun 60 nembe berkiprah ngabuka lembaga pendidikan di Manunjaya kitu panginten asal usul ieu pasantren. Di harita dugi ka ayeuna da kawin harita dimukimkeun harita diresmikeun harita matak ku abdi teh dijieun mares pasantren santri mah harapaleun ka bae geda eta teh lagu wajib di pasantren 22 Mei 1984 itulah hari diresmikannya Pesantren Miftahul Khair. Di sini kami begini atas kudrat iradat Allah berjuang atas perintahnya menuju ridomu Allah. Biasa ada lagu ngangorepnya. Bersandar ke kalimah toyibah tabah pasrah tawakal padanya. Ya Allah berikan taufik berkibar Miftahul Khair. Itu mas sekilas ku abdi dijieun titi mangsa dijieun mares wajib santri kudu hafal. Teu arapaleun tadina mah santri teh pangna aya lagu eta teh naon mimitina padahal tetep poe abdi kawin poe abdi dimukimkeun poe abdi diresmikeun jeung ngaran pasantren-pasantrenna Miftahul Khair ngaran abdi tileuleutik dipake ngaran pasantren sarwajengan bae teu make Miftahul Huda ge maneh mah tu kudu Miftahul Huda 1 2 3 4 5 6 7 teu kudu geus we Miftahul Khair dawa baheula geus janji basama maneh mimiti ka ponok panjang emutanana kudu Miftahul Khair ngaranna tahadus bin ni'mah dugi ka ayeuna teu tepang 22 Mei dinten kamari abdi mada teh emutnya ge padahal geus nyieun lagu teh ngan teu diinget-inget barudak we dina WA selamat Miftahul Khair ke 37 tahun oh nya cede alhamdulillah diingetan ieu mah sanes ulang tahun da ulang tahun mah kalakuan Yahudi tapi lamun tasyakur bin ni'mah Allah parantos masihan jalan hidup sarang Allah parantos masihan petunjuk dugi ka ayeuna salami abdi wungkul teu ngetang ti jaman pun bapa da ari dirintis lembaga mah kapungkur ti taun 60 namung teu acan aya santri tinu tebih aya-aya santri teh sekitar taun 73-an
aya santri ai nu ngaos urang lembur mah seueur ti babaheula oge mung aya nu dumuk matuh teh sekitar tahun 70-an ka dieu tapi baheula mah santrina anger tarana mah antara ngurangan jaman pun bapa mah siga meunang milang santri teh 40 urang mun kaluar hiji datang hiji kitu we tuluy lamun datang mun kaluar dua datangna teh dua santri teh lamun nu eureun ngaji tilu nu masa santri teh datang teh tilu kitu we teu usi namahan mah henteu ngan ngurangan ge henteu. Nah abdi tahun 84 dimukimkeun ieu mah mu corona tu takdir kabeneran nyan santri nabihan-nabihan dugi ka ayeuna mong mahaji kungsi dibejakeun kabukur ku almarhum ku ajeng henteu ari maneh hayang loba santri henteu tapi si jebakan ku ajeng cek mahaji teh teu hoyong abdi mah ari soal seur jeung sakedik masalah tujuan hoyong sate ilmu manfaat heeh surajana teh bener daripada 1000 gagalnya euy mending 10 jadi ngan komo cenah lamun boga 1000 bari jadi mah deuleu leuwih manfaat heeh ari tujuan anak kitu mah lain hayang loba santri henteu abdi mah hoyong sate ilmu manfaat ngan sadaya barudak nu ngaos ti Miftahul Khair nu lami nu sakedap sing jadi pamimpin jelema minimal bisa mimpin diri maksimal bisa mimpin bangsa jeung negara mimpin umat abdi kuajengan titah ngawirid tiap-tiap malam Jumaah Jumaah terakhir dina tiap-tiap bulan sok aya sajumaah nu abdi sok maca wirid seueurna ge wiridna ge loba 12.500 doana nu aya dina Quran Rabbana innaka jami'un nasi li yaumil la raiba fih innallaha la yukhliful mi'ad suruh ajengan diijazahkeun mun maneh macana ikhlas engke nu ngaji loba nu mingguan loba nu ngadukung ka maneh loba ngan di saat Allah geus mere posisi sing waspada sabab lamun tangkal beuki jangkung di mana liwat angin tarikna katebak angin bakal kabina-bina sing sabar bisi meunang nandangan kasusah sing sobar mun nandangan prihatin di sisi lain bakal loba jelema nu percaya tapi bakal loba jelema anu bakal membenci ku cara kumaha wae silaing nanu kudu waspada malah beusik diwiridkeun ku alumni pek bae da ayeuna datara bebeja sabenerna mah kasaha ge teh kakarak wae dibejakeun teh tujuanna ge lain hayang loba santri mah hayang manfaat ilmu sok diwiridkeun sajumaah dina tiap-tiap bulan asal sing daek kesona we dari maca 12.000 teh lain saeutik Rabbana innaka jami'un nasi li yaumil la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad teh dibaca dibulak-balik nepi ka 12.000 teh teh paling tereh genep jam nepi ka 7 jam engke suruh ajengan lamun 4 bulan berturut-turut diamalkeun kumaneh tinggal nyieun we ponok sing gede jelema 100-200 mah moal kurang ari abdi percanten wa ajengan lisanul nalisan ma'rifat acek abdi amin buat teuing euy dewek maot padahal nu jujak jagal marhum tah buat teuing mun dewek maot nu ngaji ka dewek pinah cenah ka maneh engke ah teu kitu abdi baukur amin teh sok simajeng sadayana mata doa ka barudak oge motivasi teh kajeun boga santri hiji kasarerea di abdi amanat kitu sing dinas ngawurukna sing sarua kawas boga santri 1000 urang boga santri hiji lamun dinas ku urang diwurukna kawas boga santri 1000 insyaallah bakal barokah engke bakal namahan dari niat hayang loba santri masalah eta mah ngaranna aradul hayatid dunya eta mah kahayang nafsu lamun santri hayang loba rek naon
ayo loba santri tujuanana hayang naon lamun hayang demi komara salah.